Pucuk, pucuk, pucuk. Kenapa kamu semalam tuh tidur duluan, ah? Gak bilang-bilang kepadaku. Ayo kita jalan-jalan ke sini. Ah. Oh, cakal naon euy. Cakal kalapa apa naon itu euy. Ah, ngobrol lah sakedeung. Ih, si goblok teh nanyaan gini. Pengenalan sampeuting. Ah, teu eueuh deka geus teu pamajikan boro mah euy. Tadi ah, jangan. Ieu pokona mah tangkap piimaheun ieu alus ieu. Sampai belah mana nya euy? Ah, itu geuninganan. Ah, keren mah kayak alat wae. Aduh, sama kasangan euy, tapi ngagunaon aing. Kareinget eh. Oning bogoh ka utang, utang bogoh ka Roni. Salah ketang kan kitu nya. Ah, lieur aing ngalagu teu bisa deh euy. Kudu mah jadi artis palapa deh kah. Iya, aya sugan. Sia naon maksud gehet kamari ninggalkeun aing bobos ya. Goblok masya bang ditinju aing. Ah, lu semua panggil lah anjing-anjing lah. Gua pijakan kepala kau. Anjir. Ada euy. Gerobak. Lah nya can beres sih urusan orang. Ih, si gabung. Aduh, anjir. Nanaonan eta? Kedengan. Woi, Bog, mek kenaon Bog kedengan dirinya ih. Lu ka kasur. Anjir, ada teh. Goblok teh. Tudingan aing teh bawa kasur, buku aing teh labu euy, teh naon sih teh? Mana ada naonan mah kedengan nu kitu patut. Sampai ke ngalah naon ah. Teu beja-beja tangan naon teh sih teh. Ka tuang bogana atuh bebeja teh. Nanaonan Aisyah sabuy sih teh nyahoanan. Eh, lain aing nyahoanan bu, euy. Teh kudu bebeja kehed. Teh ngalah naon ha? Ngalah sabu apa ngalah naon? Aing ngalah sampe. Bebeja tuh. Soalnya nu antur mah nya. Nah, naon itu tudingan wa entur bisa yang nyawa itu nu saha itu goblok di situ tudingan aing mah dog. Ah, abang bacot teh itu pasti da teh lain nu maneh teh lain teh. Ku aing laporkeun ka polwan sia teh. Awas we sia. Bang madog sia nya, oh diajak-ajak. Hek bae laporkeun sok, ka polwan ka sana hek bae asukan ka Jawar banci deh hek bae. Deh kah, moal sieun deh kah. Ari sia ngegas gabung sia teh ieu naon aing teh mawa naon? Mawa parang aing yang dibacok eta punuk sia nu hideung ah. Kereng-kereng wae sia ih. Nah teu nyaho boy, ieu naon ku aing cekelan boy sia teh. Dek ka moal sieun deh kah. Asli deh kah. Nu kitu baru mah aing teh centang ge bakal nilap nu kieu mah. Sok panggil semua anjing-anjing ah. Gua pijakan ku pacu loh kepala kau ah sama teman-temanmu ah. Sini panggil. Aisyah boy, tenang di bejaan teu nyaho itu. Usaha itu bisa yang nyaho mah, ha sia teh. Aya geus yakin buk ieu mah lain nu maneh ieu mah ha, itu nu watur, nu batur ieu teh. Sudah emang nu saha ieu teh ha? Sudah percantan ka maneh mereka. Ah, Bisa yang nyaho mah sia teh. Tudingan sok kanu batur. Itu nu dewek sia teh. Goblok geus teh ku aing kadek sia tah. Nyaho mah tah. Teu percaya deh ka buk ieu nu maneh deh ka. Sumpah na oge. Mana buktina atuh ah? Nu maneh aya buktina ieu nu maneh? Maneh kudu mere kadek. Eta buktina nu kuat. Oh, kitunya. Kudu mere nya. Keun lah uang mere kadek sia ku aing. Naon sia? Lain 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 minta kadek di aing kehed. Aing minta kadek ka sia aing. Naon gitu. Awas aing. Hampura bu, aing lain kadek ih, lain. Ih, anjir. Kalabu kuku mah sia. Anjir tadi. Duh, ah jauh manten sieun mah euy. Ini hampir-hampiran euy. Aing kadek ku si gabung. Ih, aing mah. Ah, teu jadi we aing ngakalan si gabung teh ah. Aing mah minta aing teh minta singkongna. Ah. Balik aing lah. Gabung ah.